Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ya para hadirin ikhwatu iman jamaah Fangosan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah. Insyaallah dina kasempatan ieu oge salajengna urang sadayana ngawangsulan deui hanca oge ngaguar kitab Riyadhus Shalihin anu alhamdulillah dina rebo anu kamari tos tiasa rengse. Maka daya rugalna pangintennya kami pembahasanna diuihan deui panginten. Margi memang pembahasanna panjang nya katinggal lama seueur panginten anu kahilapkeun ku urang sadayana. Ya di awal kitab Imam Nawawi ya ngabahas tema Fathul Fatari sareng keikhlasan ya. Jadi memang ikhlas teh mangrupikeun pondasi utama marihan syarat utama dina urang ngabdi ibadah oge taat ka Allah Subhanahu wa taala. Pami ninggal dinu bahasana ya ikhlas teh ngabersihkeun ngamurnikeun nya. Jadi ngamurnikeun sagala bentuk ibadahnya kataatan ya tinu kokotor-kokotor noda-noda ya anu bisa ngaruksak kana eta ibadah. Tak bahasana ikhlas teh ngabersihkeun siga cai ieu nya kan murninya bersih. Memang alami na kieu upami dileueut insyaallah nyehatkeun kana badan urang sadayana. Daya wagelan panyawatna nu karana pan ku jalma pami ngaleueut cai nya nu asli herang bodas insyaallah moal jadi pantangan. Tapi nalika cai herang ieu dicampur misalna ku gula, ku kopi, ku soda, ku sagala rupi, maka tentu manfaatna bakal benten. Engke tubuh anu kakeunaan panyawat tertentu moal tiasa nampi lamun keur teu damang. Bahkan nu sehat oge dina hiji waktu mah lamun seueur teuing ngaleueut cai anu tos dicampur bakal aya efek dampak. Tanya jiwa urang ge sami ya. Jiwa urang nalika anu dileueutna ilmu kataatan nu bersih nu murni ti Allah sareng ti Rasulna, maka insyaallah bakal nyehatkeun kana jiwa, bakal tenang, bakal tentram, bakal sehat we. Nya moal aya panyakit, maksudna panyakit hate, moal aya ria, moal aya dengki, ya, moal aya syirik, ya, moal aya sieun berlebihan gitu. Sagala panyot. Tapi nalika dicampur ya ku ya kreasi-kreasi manusia kataatan ya hadis-hadisna anu asli ibadah anu kudu mah ti Allah ti Rasul di reka-reka ya. Dicoba-coba tambihan ini tambihan ieu mata kaya perbuatan bid'ah tambihan perbuatan syirik lain ibadah ka Allah taala, maka hatena ge moal sehat, jiwana moal bersih panginten. Tak kerja mah anu ngabogan panyakit hate udah tadi ubarna ya ilmuna geus tercampur terkontaminasi ya mun cager ge meureun hes ya siga urang keur geuringnya ya lamun obarna ya lain air putih lain bodas sama sok sadayana tuangan leuteun susu itu nyehatkeun nya tapi lamun dicampuran kopi moka gula jadi sehat teu sarua. Madu itu nyehatkeun tapi mau dicampuran cai campur A campur B tah sarua ya. Jadi ibadah ge sami nya urang diupayakeun kedah murni ti Allah murni ti Rasul. Tapi lamun geus dicampuran ku nama budaya
tradisi, akal, nah insyaallah moal sehat, moal jadi obat. Malihan mah isu nyanyelakakeun. Tak geuning aya jama nu salatna kosok salat, kosok saum, tapi anggar we hatena mah teu leah, teu kaupan. Segalanya karena mungkin bisa jadi penyebab utamana teh salatna, saumna, ibadahna teh aya perkara-perkara nu bid'ah nyata campuran tadi. Ya, maka itu panginten ikhwati iman dari dia pembahasan nu utama teh kaikhlasan dina hartos urang ngabdi ya taat ka Allah teh memang estuning kudu neangan pahala ti Allah we ulah neangan pahala nu sifatna duniawi pangintennya. Tama teh dina poin kahiji ikhlas merupakan syarat utama dalam beribadah. Jadi syarat diterima ditolakna hiji amalan teh ibadah teh ikhlas. Mun teu ikhlas ria karena Allah teu karena Allah leungit. Otak kumari kitu panginten ieu hal anu kedah kurang diperhatoskeun. Dalina naon geus arapal surat Al-Bayyinah ayat kalima. Palnya qala Allah Ta'ala ngadawuh a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Wa ma jeung teu pati-pati umiru maranehanana dititah, dipiwarang, diparentah illa liya'budullah kajaba sangkan ibadah tuh. Jadi mong kewajiban urang, tugas urang rumingkang di alam pawenangan teh daya sanes kanggo ibadah. Ibadahna kumaha mukhlisina kudu didasaran kaikhlasan. Ikhlas teh ngabersihkeun, bersih tinu noda-noda syirik nya ibadah ka salain aya geuning nu ibadah teh kalau ibadah ka salain Allah ibadah ya. Nilai-nilai Islam dilaksanakeun nya gitu kan, tapi kadang ritual-ritual budaya-budaya luar Islam ge dilaksanakeun dikeureuy teh lain ibadah nya. Budaya-budaya Islam, tradisi-tradisi hari-hari besar Islam dilaksanakan. Hari-hari orang-orang kafir oge dieuya-euya. Tah lain kitu, kedah mukhlisin kedah dibersihkeun, diikhlaskeun. Lahu kanggo anjeunna mung ka Allah. Jadi ibadah teh kedah ikhlas mung ka Allah lahu. Lillah karena Allah eta we. Ad-dina ieu agama, maksud agama teh kataatan. Jadi urang nalika ngalaksanakeun ibadah ieu kataatan ieu teh estuning kedah mukhlisin, benar-benar ikhlas. Jadi ibadah teh kedah dibarengan ku kaikhlasan. Pan Allah nu marentahna maka Allah anu baris ngabalesna. Nah nu marentahna Allah, nitahna Allah, urang minta bagian tinu lain kan teu kahar ya. Dibere gitu. Kan moal merenya moal pangintennya kayak gitu mukhlisina lahuddin. Tak karakter agama urang teh kumaha hunafa, agama anu lempeng, ajeg, panceg, lurus, teu bengkok itu ya. Jadi lurus, tegas. Matak agama Islam tikapungkur dugi ka akhir zaman ge lempeng we. Sok tiba heula salat subuh sabarokah? 2 rakaat nya. Agama batur mah bisa robah nya. Walaupun memang terjadi banyak perbedaan di urang tapi prinsip-prinsip dasar dina Islam mah saru. Adan sarua sawaktu adan. Nya rata-rata kan saminya kalimatna, lafadzna. Ya, istri narutuf aurat sok sana ya perbedaan kan aya nu sadayana aya nya nu dicadar teh. Tapi secara umum kan dasarnya sama.
nutup aurat kan pamaget mah henteu jadi ciri khas eta disebut hunafa agama anu lempeng moal bisa diatur ku jalma tapi nu ngaran agama lain selain Islam mah pasti aya perubahan jadi hunafa ya jadi agama anu lurus agama anu lempeng jadi eta ikhwan fiddin jadi Allah miwarang ka urang sangkan ikhlas dina ibadah taina dibere contoh ibadahnya di nusa jumlah ibadah nu kalau diparentahkeun teh dibere contoh dua nu teu meunang ditinggalkeun ke umat Islam ieu nuduhkeun kautamaan dua ibadah ieu pan ibadah teh loba tapi nadi dia mun disebut dua nuduhkeun kautamaan hiji wa yuqimus shalah manehna aranjeunna ngadegeun ibadah kautamaan nu luar biasa pami urang marhatoskeun kalimat kecap salatnya aya dua eta teh aya anu ngagunakeun wa yuqimus sholata atau wa yuqimunas sholata atau aqamus shalah ngadegeun salat jadi bahasana teh ngadegeun ari diadegeun mah kan berarti meureun kudu disampurnakeun ta biasana upami kalimat-kalimat yuqimus shalah ngadegeun salat ieu salat nu luar biasa nu hade kaituna teh mata kes kan fungsi salat teh inna sholata tanha anil fahsya ta teh lamun diadegeun diadegeun mata kalimatnya kan diadegeun berarti kudu disampurnakeun dijaga waktuna rukun syaratna laranganana karena salat kan teu meunang nalika urang salat pas takbir melak cangkeng Allahu Akbar boleh enggak boleh keur salat waqlieu atau salatna rusuh siga hayang macokan parab atau japati wah gitu pada geus pakar geus ahli salat ya. Karena salat nu rusuh ge nya teu tumanina pada geus ahli saya geus kan ahli mah cepat gitu nah, jadi adegeun tah lamun teu ngagunakeun kalimat yuqimuna taya biasana bisa saya bisa goreng contohnya musholin pawailul cilaka musholin kan langsungnya jadi musholin langsung jadi henteu yuqimus sholat atau muqimis sholat tapi musholin taya mah bisawon jadi anu cilaka mah anu henteu diadegeun salat hanya sebatas gerakan otak pawailul jadi dina Quran ya upami kecap salat ngagunakeun yuqimu aqamu ngadegeun nah ini salat-salat yang baik sesuai sareng namina tah lamun teu ngagunakeun kalimat aqama yuqimu biasana salatna masih umum bisa sae bisa awon contoh awon pawailul lil musallin kan tuh langsung kalimatnya musallin teu muqimin gitu musallin tapi langsung aya deui dina surat anu sanes kan nya masalakakum fi saqor naon nu nyababkeun anjeun asup neraka saqor lam naku minal musallin tuh deui we kaulan teu musallin teu salat jadi henteu muqimin tapi musallin tah upami dina Quran aya kalimat musallin tapi kaituna pujian biasana aya penjelasan lebih berarti dina surat Al-Ma'arij nah surat Al-Ma'arij karakter manusia teh halua loba ngarasula loba keluh emang kitunya mun beres susah urang pami dibere susah sok tenang ibu tentrem jiwa alhamdulillah hirup ayeuna susah euy euna ge beda euy aduh eta mah euna ge beda pami mayunan kaping-kaping taina kaping sore teh nah rada bedanya beas badai kosong minyak kosong gitu ke rumah awis deh nya nah ini ya terus teu damang gitu kan
misalnya kumaha biasana gelisah teh gelisah punya gelisah itu ya. Di mana neangan minyak murangan kamari-kamarina gelisahnya itu karakter manusia. Berarti orang teh normal jelema Bu. Jadi halua teh berkeluh kesah lamun susah, tapi lamun senang manua pedit. Jadi keur susah mah loba cita-citanya bahkan hade kahayang lagi kayak lamun abdi boga bakal takdirkeun boga beda deui mikirna manua pedit ilal musallin kajaba jalma anu tadi dia tengah gunakeun koma yuqimu kan tapi penjelasan kaituna teu cukup alladzina hum ala salatihim daimun tuh aya penjelasan. Jadi musallin mah bisa baik bisa buruk talamun. Jadi maksudnya butuh penjelasan berikutnya alladzina hum ala salatihim daimun nyata dinu salat teh continue tuh. Tapi upami kalimat yuqimu aqama muqimima geus teu cukup penjelasan deui karena dipastikan lamun jalma ngadegeun salat nangtungkeun salat pasti salatna berarti loba jalma teh anu salat teh nya ukur salat. Tak kayak istilah STMJ Bu. Non STMJ teh Bu? Susu telur lain maksiat. Salat terus maksiat. Nah, itu teh STMJ. Nu kadua wayu tu zakah aranjeuna ge ngaluarkeun matak ibadah nu paling utama dina kahidupan muslim teh dua bunya salat zakat. Salat lebih ngabina hubungan orang sareng Allah, ngabina jiwa pribadi ya. Upami zakat hubungan orang sareng kepada manusia sosial nya. Zakat teh meureun gambaran umum barang berehan itu kan. Berarti Islam teh agama anu teu wungkul perhatian pribadi hubungan sareng pangeranna sareng Allah kalebat marhatoskeun masalah otak salat jeung zakat mah teu pernah dipisah nya. Eta lamun jama muqimin salat yuqimus shalah ngadageun salat insyaallah kaituna ge wa yutuz zakat. Lamun jama teu muqimis shalah teu yuqimunas shalah moal aya wa yutuz zakat. Otak solusi ekonomi keur mawa keadilan sistem naon wae nu paling utama mah zakat nya. Hayang adil hayang ekonomi hayang merata hayang seimbang sejahtera mah zakat. Islam mah kitu ngajarkeun anak nya tiba heula adil ya, karena orang yang punya kelebihan harta wajib itu wajib kan wajib mah doraka lamun teu walaupun 2,5 tapi lamun dibagikeun ka hakna cukup ku 2,5%. Sok di urang nu beungha di dieu cokot ya 2,5% hartana bagikeun ka nu miskin mahi eta teh sebenarnya ya. Tamatak eta jadi konsep Islam keur mawa keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Oh kan Pancasila teh benar zakat teh realisasina mah ya. Talamun teu aya zakat moal aya keadilan. Tawadalika tah eta teh dinu agama qaimah nu lempeng. Jadi ajegna pancegna nangtungna agama Islam teh lamun umat Islam ngabogaan tilu hal. Kahiji ikhlas dinu ibadahna, kadua salatna diadegeun, katilu zakatna dilaksanakeun. Aman bisa ajeg negara teh nya. Jalmana saloleh ekonomina ge kan mang teh hayang ajeg teh nya. Jadi negara anu alim ketergantungan ka negara anu lain kan hayang urang teh negara anu ajeg nya henteu aya dina kendali negara anu sanes. Bisa ngabangun menang injeumna naonan atuh. Ena rek pindah pun tanya saya ya, tapi ai menang injeum. Namut teh ikhwan fiddin teh. Nu ngaran namut pangintanya boga hutang mah teu boga kebebasan. Tah jadi ieu panginten naha lantaran tadi prinsip-prinsip dasar agamana teu dilak nalika bernegara
bermasyarakat, urang jadi naon wae nya, jadi pejabat, jadi rakyat, lamun niatna karena Allah insyaallah neangan pahala ti Allah. Moal aya korupsi, moal aya kesenjangan ya. Tak pami urang ninggal sejarah para sahabat kapungkurnya nalika jadi pejabat, jadi gubernurnya nu diutus ku Nabi daerah adilna luar biasa. Komo ninggal kisah sa Umar bin Abdul Aziznya nepi ka listrik wae ge dipareuman kasarna gitu. Nah margi ieu ngobrolna lain bab nagara. Urang mah mobil nagara, fasilitas nagara dipake keur tak sok tinggal gini nya anggota dewan teh 5 mobilna teh genep. Aduh ya Allah, ai rakyat hayang minyak 14.000 ge. Aduh padahal mah atunya bikeun we tah hiji mah kan gitu. Nah sok tinggal kan, tinggal teh 5 genep imahna bupati mana teh. Nu aya rap rangkeng teh eta imahna. Nu aya kerangkeng teh eta. Nya eta imahna masyaallah, mewah. Masyaallah nya. Nepi kaboga penjara sorangan tah. Oh, subhanallah. Tah eta nya akibat naon? Tadi. Jadi prinsip dasarna jadi al-bainah teh sering diawas ke urangnya. Tapi lamun kurang di nitenan wah luar biasa. Sama gitu panginten salajengna takwa adalah dasar diterimanya amal tuh katakwaan. Jadi amalan wae lamun dasar lain takwa moal ditampi ku Allah Subhanahu. Takwa adalah dasar. Jadi segala amal dasarna takwa. Beureun takwa teh karena Allahnya. Ikhlas karena Allah. Dina surat Al-Hajj kita langkung teh nya. Jadi nu kadua mah kersana nu kahandap teh. Atiasa dicoret mangga. Al-Hajj ayat ke-7. Wa qala ta'ala Allah ta'ala ngadauh la yanalallaha moal dugi ka Allah luhumuha dagingna wala dimauha jeung getihna. Kapungkur orang jahiliyah upami naon ibadah mencitnya rama kurban nya maka getihna teh sok dibalurkeun ya dibalur ka bumi-bumi gitu ya. Upami akekah si getihna teh dibalur ka bayi ya gitu kan gitu. Ya kadang dagingna sebagianna sebab persena disimpen jadi sasajen eta keur disangkana keur Allah ya bahkan sebagian keur Allah aya di sebagian keur berhala jadi dianggapna jadi Allah gitunya butuh daging sareng butuh getih kan gitu. Atau orang jahiliyah kan pami akekah gitu sarua aya akekah baheula mencit domba atau mencit onta ngan si getihna teh supaya barokah diusapkeun kana sirahna tangke dagingna sebagianna keur Allah aya sebagian tah seberapa persena keur lata keur sasajen lah di urang mah gitu. Tamatak turun ayat ieu nalika aya syariat kurban ka umat Islam mencit domba, mencit sapi, mencit onta nya intina lain daging jeung lain getihna nya matak moal nepi ka Allah dagingna moal nepi ka Allah kalamun Allah nu nepi ka Allah daging getihna engke atuh nupang saena kurban teh nupang ageungna mun nupang loba getihna ke rugi atuh anu kurbana ukur sakede kur domba atau mungkin sapina teh anu begang gitu kan rugi atuh kitu mah nya. Nah, matak saur Allah moal dugi ka Allah dagingna getihna. Mun ibadah mah meureun nya lain wungkul ibadah teh salatna gerak-gerakanna sanes eta entina mah nya. Mun ibadah zakat sanes nilai hartana tapi naon walakin tapi yanaluhu anu baris dugi ka Allah at-taqwa katakwaan teh dia tiasa tafsirna teh keikhlasan ikhlas teh hanya ibadah itu nya mencit ya atau ibadah kurban teh benar karena Allah atau karena era kubatur mau nyobatur domana kitu sapina sakieu manya urang nu sakieu urang ge bisa tuh euy hanya sebatas naon
ya, hayang dapat sanjungan minkum diantara aranj. Nah, jadi sanaos ayatnya secara khusus kaitan sareng kurban, tapi secara umum mah. Jadi Allah anu baris nampi teh naon? Katakwaan. Katakwaan teh maksudna kaikhlasannya itu. Tak pami urang naon wae nya saha wae nya ikhlas sing karena Allah. Tong karena selain Allah, pami karena selain Allah masuk aya kuciwana nya aya ke pami karena Allah mah lah. Ya ditakdirkeun meunci teu kabagian da urang mah karena mangga. Tah eta dasarna teh nya ibadah secara khusus ibadah kurbannya gitunya itu. Karena Allah nu marintahkeun. Soalna pami lain karena Allah dasarna karena kemanusiaan, karena tradisi. Wah hanya kayak ayeuna teh meureun moal mencit karunya. Ya, saha nu teu karunya atuh mencit sapi, mencit dombanya. Ya, otak lamun dasarna lain parentah ti Allah. Da Allah nu nitah bencit teh. Nah, ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah, salajengna Allah Subhanahu wa taala maha uninganya. Allah maha lain kanu dohir wae, kanu teu katingali ku urang, ku Allah mah uningan gitu. Ya kalebet kana hate urang sadayana. Taya ayeuna surat Ali Imran ayat 28. Wa qala ta'ala Allah taala ngadauh, qul bejakeun ku anjeun Muhammad, in tukhfu lamun anjeun nyumputkeun ma fi sudurikum kana naon-naon nu aya dinu hate-hate anjeun, dada-dada anjeun sumputkeun. Simpenna hatenya pan mapal kanu hate mah urang sorangan. Aya jelema nu apal gerantos hate? Teu aya nya. Lamun anjeun nyumputkeun naon nu aya dinu hate-hate anjeun, auto beduhu atawa anjeun ngedalkeun nembongkeun nu aya dinu hate-hate anjeun, hu eta perkara ya'lamullahu maka Allah baris uning. Dikedalkeun diucapkeun oge disum. Ya. Tah ieu jadi nah Imam Nawawi ngalebetkeun ayat ieu bab ikhlas. Eta nyumputkeun. Karena niat ikhlas mah ibadah hate. Ya. Hate, ibadah hate guys. Ya. Jadi mata naon anu digerenteskeun ku hate urang sadayana Allah uning. Mungkin jelema mah teu apal urang ngalakukeun ibadah teh hayang motivasina dunia. Teu apal jelema mah nya Allah mah tah eta teh bakal jadi catatan. Matake dina poe kiamat anu ditilai ku Allah teh hate. Sanesanya sebatas amalan anggota badan. Hate. Zaman Nabi geuning aya hiji sahabat perangna luar biasa. Wanian teh. Wah kahareup. Terus maut kabejakeun maut. Wah para sahabat teh muji. Wah sigana si eta mah ahli surga. Wa min ahli jannah. Nah, akhirna kadangu ku Nabi narima wahyu. Henteu cenah si eta mah min ahli nar. Jadi pangeussi kaget. Wah. Jadi ada sebagian sahabat, benar gitu Nabi teh nya. Manya disebut ahli neraka. Wah nian kitu perangna ge luar biasa. Musuh oge sariunun kan gitu. Nah ternyata nalika ditaluntik gitu kan mayatna ketemu, nah ternyata ya aya nu uningan. Ya ternyata dinu ieuna teh dinu tubuhna teh aya anak panah di kitu dibebeskeun. Nah ternyata Nabi nguningakeun jadi nalika maehna luka parah teu kuat nandangan kan nyeri, teu kuatnya nyeri ayeuna hayang gancang beres gitu gancang maut ditubleskeun. Det bunuh. Ya. Itu ikhlas teh hese. Nya hareupeun jelema mah kan. Kalau zaman itu ikhlas hareupeun jelema mah nya wah nyeri oge paksakeun komo urang kan eta. Eueuh we jelema. Nah. Gasim kuring we pas naik sepeda kan loba batur mah rek dorong teh paksakeun es mah. Eueuh we turun dorong.
nya kitu jelema teh lamun teu ikhlas mah ya jadi mun teu ikhlas mah keur loba jelema mah semangat ya kalau loba nu muji loba kamera nu ningali wah semangat eueuh jadi eta jadi oh berarti akhirnya para sahabat teh Allahu akbar benar Rasulullah teh nya ai sugan teh heureuy benar jadi kitu ikhwan fillah jadi amun teu ikhlas mah nya aya dampak aya efek faedahnya jadi dosa ageng bunuh diri matak jami anu hapunten nya nu frustasi kaituna bunuh teu ikhlas nying hareupan kahirupan oge nying hareupan ujian ya. Urang diuji ku Allah ikhlas da Allah nu nguji ya. Insyaallah sabar tapi lamun teu ikhlas berat kaituna teh ya, eta sahabat tapi ka nyata jami deugi ka bunuh di kan urang mah teu apalnya Allah mah apa ya Allah maksudnya Allah ngawartosan melalui Rasulullah jadi contoh pangincennya salah satu contoh peringatan kanggo urang sadayana tamatak ya engkeuna poe kiamat nu ditilai teh naon hate yauma tublas sarair dina poe harita hate-hate niat-niate bakal dibongkar ku Allah diuningakeun ya urang baheula mah cek jelema mah dipuji orang memujina ternyata engke poe kiamat mah bisa wae diadab ku Allah ya nana hatena niatna lain karena Allah teta ayat-ayat Quran para hadirin ikhwati rahimakumullah terus biasa ayat Quran heula tena hadis-hadis Nabi terkait sareng ikhlas tak ari ikhlas teh kan bab niat ikhlas mah nya pagawean niatnya hate kan ari niat tempatna hate niat mah hate ngaranna niat mah tempatna mahaluha niat mah teu kedah dikedalkeun teu kedah diucapkeun pan tadi Allah teh uninga ya Allah teh kan uninga kana gerentes eta kedah diucapkeun teh urang rek salat lohor 4 rakaat salat subuh 2 rakaat rek sedekah rek rek salat sunat salat wajib kedah dikedalkeun teu kedah atuh teu jadi niat dikedalkeun kedua tadi kan Allah uninga kana gerentes mun ayeuna malaikat teu apaleun gerentes hate nu nyata teh kan Allah nu nitah tulis niatna alus eta mah tulis pun cemali da mata pami urang beramal teh tong sieun ayeuna teh kan jalma teh mulai kekhawatiran kahariwangan lamun amal hadena teh teu kacatet ku jelema eta ayeuna teh geus kadinya ayeuna teh komo ayeuna kan sudah zaman media nya supaya terkenal kanya supaya nu apaleun kan kudu ka expose wae nya tah padahal teu kitu ikhwan fillah jadi Allah uninga kana gerentes eta pami urang rek bersedekah beramal naon we nya niat karena Allah insyaallah keun bae batur teu apaleun oge nya da Allah mah pasti uninga insyaallah eta geuning anu eta teh anu orang soleh geuning nya dituduh ku pedit ku masyarakat cenah kajeun beunghar tara barang bere gitu jadi aya curiga lah sebagian masyarakat teh kaita jalma soleh teh memang beunghar soleh ya tapi masyarakat miskin teh sok kaget gitu lamun mukakeun bada subuh teh sok aya biasa karung jadi ya sos aya beas ibu pami mukakeun panto di bumi subuh jelek aya biasa karung tara ya justru urang kudu ngantri ibunya kudu ngantri ieu jalma soleh mah teh jadi si jalma soleh ieu teh ngabagikeun sedekahna teh qobla subuh separoe nalika batur kaulam ini ka gudangna pelayana ge teu apaleun dipanggul simpen sakarung nya nu miskin nu layak sakarung atak nalika mukakeun panto bada subuh teh wah di mana cenah urang boga beas itu ya
kaget ke orang Madinah teh gitu. Hayang apa saya jalma. Nah, di hiji waktu masyarakat nuduh ka orang soleh ahli ibadah tadi jalma tara barang padahal mah justru eta nu merena teh. Ya, teu apalan. Ya, cuek we dituduhakeun bae kumaha urang da saya mah niatna karena cik lamun urang jalma bari urang teh sok mere dituduh pedit kumaha cik kira-kira. Sigana merena sia aing. Urang mah kadang merenya diekspos nya sebagian mah nya kamera. Oh, kamu ayeuna mah nya main ekspos wae. Ayeuna orang soleh tadi teh ngantunkeun. Nalika ngantunkeun diibahkan ternyata dina pundakna teh aya menceguk non. Pupundakeun naon teh? Rada sasanggaleun. Ya, biasa pamit tunggal-tunggal kan ini teh rada bareuhnya sasangga kaget. Nah cenah ieu si bapak teh orang soleh jalma beungar tara ka mana-mana tapi nah ieu na teh pupunakeun cenah asa teu pernah manggul cenah nya tah nalika di hubung-hubung oh sigana mah ieu jami nu sok mere beas sateacan kobla karena nalika anjeunna ngantunkeun teu aya we ngahaja muka kobla subuh teh teu aya tah baheula nepi ka aya nu kitu kan tapi da anggernya da niatna karena Allah dikenal nepi ka ayeuna bi kasim kuring nguningakeun ka ikhwatu iman bahkan leuwih abadi dikenalnya ya padahal semasa hidupna mungkin teu aya nu apaleun tapi sabada ngantunkeunana cek di urang aya jalma nu mere siga kitu ke zaman ayeuna ya, kadang orang mere teh make identitas ngaran ya supaya tuh di ditu cing kuring kantor si tarik salat di hiji masjid aya jam agung teh jam naon teh agung ya wakaf dari haji anu aduh eta ngajeblak nya urang teh nya terangnya ikhlas teh namanya ngan meureun aya biasana cik atuh ditulis ini pemberian dari haji anu aya hareupeun masjid aduh masyaallah nya sieun we malaikat tak tong kitu nya tong kitu tong kitu urang mah geus kan bae da Allah ni mata dina hadis ieu tuh niat mah di nu hate teh kedah dicatat teh kedah dikedalakeun tos we nalika urang salat takbir langsung Allahu Akbar apaleun salat naon kayaknya apaleun Allah Subhanahu wa taala karena niat kan urang kayaknya rek salat tahiyatul masjid teh rek salat wajib rek salat sunat kan ku niat oge di imah keneh geus apaleun atuh urang teh ka masjid rek salat tahiyatul masjid heula buktina naon ini tah sancan adaan misal ya apaleun malaikat ya. Mungkin malaikat teterangan karena eta mah kan geureunteh sate tapi kan Allah pasti nguningakeun tamatak dia niat sebagai penentu sebuah hasil jadi awon jeung saena hiji amal gumantung kana tuh matak niatnya sebagai penentu sebuah hasil matak hadis pertama anu dirugikeun ku Imam Nawawi dina pembahasan ikhlas ieu bab niat tah ieu hadisna hadis populer ieu mah nya masyhur viral lah di urang mah nya wa Umar bin Khattab katampi ti Umar bin Khattab radhiyallahu an mugi Allah mikaridho ka anjeunna qala sasauran sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kusim kuring nguping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu anjeunna ngadauh innamas sunata yadai al a'malu amal-amal teh bin niat gumantung kana niat-niat kan orang kafir orgenya boga meureun kahadean oh sok barang bere mah tapi dadasana lain parentah ti Allah lain karena maka amal hadena teh teu jadi kahadean ke di ya, nolenya ya, gumantung kana niat wa inna ma jeung saesuna tayadai likulli mriin pikeun satiap jalma manawa naon-naon anu diniatkeunana jadi manehna bakal meunang hasil tinu amal solehna teh manawa gumantung kana niatna bisa wae amalna gede niatna leutik hasilna leutik
amalna leutik niatna gede hasilna mata kayak hadis kan sabaqo dirhamun mi'ata dirham, bisa jadi zaman nu sodako sadirham pahalana ngelehkeun anu sodako 100 dirham, bisa jadi zaman nu sodako 2000 pahalana lebih gede tibatan nu sodako 200.000. Nah nya mungkin niatna ikhlas 2000 karena Allah itu keur mah teu boga deui deh. Mun urang mukakeun loket ikhwatu iman ya, kantong ngenceleng ngaliwat dikodok mung aya 2000 na asupkeun we ku urang teh ya, seberapa persen sedekah urang? 100%. Hiji deui urang mawa loket dibuka teh aya 1 juta, aya 1 juta 10 nu beureum teh kan ya. Hiji we diasupkeun nu beureum 100.000, seberapa persen? Gede mana jeung nu 2000? Bisa jadi kan secara jumlah nu 100.000 sodakona lebih besar tibatan nu, tapi secara nilai da si ieu mah 2000 teh cek keur mah bogana sakitu-kituna boting cek mainna mah 2000 teh siga 200.000 atuh. Karena memang da ngan sakitu-kituna. Ari ieu mah 100.000 teh da di 100.000 lah gitunya bari ngahemat gitunya, walaupun jumlahna gede tapi kan cek sia mah nilaina tak eta nangtukeun ya. Matak cantang tuh gitunya anu gede secara jumlah bisa ngelehkeun nu leutik gitu. Matak kayak hadis benernya sabaqo dirhamun mi'ata, bisa jadi sodako anu sadirham ngelehkeun 100 lain hartin mun kitu mah cenanya atos we lah sodako teh sadirham nyanto gitu ngan dieu mah jadi nu nantukeun naon ikhlas. Paman kanat hijratuhu ilallah wa rasul, sing saja manu hijrahna init ti imah ka masjid gitu kan, init ti imah perang, mun bahasa Nabi mah hijrah ninggalkeun Mekah ka Madinah, hijrahna teh karena naon? Ilallah wa rasulih, karena Allah ge karena pan hijrah teh ninggalkeun bumi. Kan urang ge hijrah sarua ti bumi hijrah ka masjid. Erek naon? Naos karena naon? Karena Allah, karena Rasul. Tahu pami hijrahna karena Allah karena Rasul, fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Maka pahala hijrahna ge karena Allah, karena dicatat pahalana aya catatanana. Malaikat da si ieu mah karena Allah karena Rasul, catatlah amal saleh. Matak aya hadis kautamaan jami anu hijrah muhajirin ya itu diampuni dosana. Sanajan ngelakukeun dosana. Aya hiji hadisnya namina teh Tufail, aya hiji sahabat Tufail anjeunna ngiring hijrah ti Mekah ka Madinah. Nalika di Madinah anjeunna teu damang. Karena banyak para sahabat nalika sumping ka Madinah teu daramang. Karena Madinah itu kakenal kota ekstrim. Dugi ka ayeuna Madinah mah panasna eta teh tos mending tos rada dikurangan teh ku Nabi. Jadi panas teh luar biasa. Abu Bakar teu damang, Bilal, seueur sahabat teu damang. Ya, Madinah itu kota ekstrim. Mata ku Nabi kan nalika banyak sahabat teu damang, Nabi ngadua supaya wabahna panasna dipikeun ka Juhfah. Jadi berarti ayeuna mun Juhfah lebih sadis daripada Madinah. Keur nalika harita keur mah aya wabah. Omikron meureun namanya gitu. Duka Megatron, Politron. Atuh ka itu na sinetron urang teh. Jadi aya sahabat Tupel teu damangna repot. Wah nepi ka abot pisan, nepi ka geus teu kiat si ramo-ramona teh diteuk-teuk saking ku nyeri meureunnya. Ayeuna diteuk-teuk nepi ka ngocorkeun darah, terus anjeunna ngantunkeun. Nalika ngantunkeun rencanganana sahabat Tufel berarti sanes Tufel rencangananya sahabat Tufel ngimpen dina impenanana sahabat anu ngantunkeun lantaran bunuh diri naon mencelakakan dirina si pananganana dibuntungkeun karena teu kuat tandangan ka nyeri, ternyata dina impenan eta anjeunna ahli surga.
Ya, wajahna menarik, berseri-seri lain sebagainya, nembongkeun kebahagiaan. Tapi pas ditinggali teh anjeunna nyumputkeun dua pandanganna. Disumputkeun pandanganna. Ditaros na impenan eta teh ku sabatu pel teh. Kunaon eta dua pandangan anjeun beuti disumputkeun. Ieu cenah Allah teu ridho kana pandangan abdi. Margi abdi tos bade niat bunuh diri. Jadi maksudna kan dosa bunuh diri teh ageng, tapi dihampura ku Allah dosana. Gara-gara naon cik? Milu hijrah ti Mekah ka Madinah. Ngan hiji teh anu Allah teh ridho teh nyata pandanganana, matak disumputkeun. Lainna didugikeun ka Nabi, saur Nabi teh eta laras mimpi ti Allah, maka Nabi ngadoakeun, ya Allah mugia eta jalma teh dihampura dua pandanganna. Jadi pahala hijrah teh duh ageng pisan ikhwan fillah. Nya kapungkur dugi ka dosa bunuh diri ge tiasa kahapus. Padahal kan pami bunuh diri mah tiasa dosa hapus. Terusnya wa man kana hijratu ila dunya, sahaja man hijrahna karena dunia. Aya nu angkat teh karena dunia, ningali prospek di masa kota Madinah lebih baik. Aya. Ya, anu hiji mah karena Allah, kadua karena dunia, yusibuha manehna bakal ngapi milik eta dunia. Dibik. Karena niatna karena dunia, berarti hasilna ge dunia. Jadi di zaman Nabi ge aya anu hijrah teh karena harta, ya di Mekah geus teu kondusif, hijrah ka Madinah. Merek ku Allah. Awi imra'atin atawa hijrahna karena istri, yan kihuha atau yan kauha manehna bakal nikah ka eta istri. Nya sesuai niat. Nu hiji mah karena Allah, ikhlas, nya ikhlas we lebih semangat ibadah, semangat ngabela agama Allah. Ditu mah karena dunia, matak datang ka Madinah teh nya dagang jadi pengusaha sukses, atau karena istri nya kengeng karena aya namina Ummu Qais. Jadi Ummu Qais teh hiji istri ya bae dilamar ku hiji jalmi, nalika bae dilamar atuh kumaha saya ditolak lamaran salira cenah da abdi bade hijrah. Ayeuna karena cintana pisan pangitanya ayeuna diudang milu. Jadi hijrah teh lain karena Allah tapi karena Ummu Qais. Ya, ayeuna memang nalika di ditu menikahi Ummu Qais. Nganya sampat dinyawe pahalana teh. Ya, berarti ikhwan fiddin urang nalika beramal soleh teh itu aya tilu karakter jalminya, tilu niat. Hiji niat karena Allah, dua niat karena dunia materi kedudukan, tilu niat karena moal leuwih ti tilu. Tah anu dicatat mah nya nu karena Allah ya. Karena ya Allah. Siga anu ngawas geunya aya nu karena Allah. Anu ngawas teh bari dagang, bari icaran lumayan cenah ye. Ke jamaah bubar tiasa mareser. Tapi bari ngawas bari icaran da beda. Jeung anu ngawasna ukur karena Allah plus ngaji. Oge bari icaran meureunnya nalika ngadengekeun aya nu meuli. Ngeladangan heula gitu kan beda kan. Atau karena sesuatu karena istri tertentu si anu gitu. Si anu cenah ngantunkeun carogena yeuh kan itu. Urang caketan. Beda niatna. Misalna ya. Maka pahijratuhu maka hijrahna hiji jalma ila ma hajar ilahi gumantung kana niat manehna hijrah. Jadi eta niat. Jadi nu nangtukeun hasil teh niatnya. Pami urang niatna hayang diajar, hayang bisa, hayang ngarti, hayang paham dibere jalan-jalan. Ya, tapi lamun niatna teh daripada ieu mah daripada we jeung daripada otak ka masjidna teh ngobrol nundutan kitu gitu. Ya. Sebenarnya karena niatna otak nu Jumatan sok gratingnya. Nu Jumatan kan beca macam. Aya anu hayang memang ibadah karena Allah, hayang paham. Ya, yang ngabersihkeun. Aya niatna karena yang tamah era we, tamah ngareureuhkeun ka capek. Di imah teu bisa. Ayeuna kan datang ka masjid nya pangheulana. Tapi neangan pangjuruna. Bari aya kipah.
sireum di sisi nya bener-bener kan itu niat kan itu ya pami niatna karena Allah kan wah pasti semangat eta pangintennya ya pembahasan munggaran kaitan sareng kaikhlasannya mudah-mudahan lah ya janten ilmu deui nya manfaatnya janten motivasi semangat urang sadayana nalika ngabdi ya taat ka Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah upami sagala rupi disarangan ku kaikhlasan mah moal aya anu abot. Nu matak berat kahirupan bunya, matak ribet, matak hese beleke teh teu aya niat ikhlas ya tos. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.